jalma di zaman Bani Israil nu pertama eta jalma dikersakeun ku Allah Subhanahu wa taala teh di pasian panyawat anu eta panyawatna teh pika ijideun anu ningali pika geuleuheun anu ningali teu aya di dieu mah nauzubillah summa nauzubillah ini dan kadua aya anu di pasian ku Allah teh panyawat teu tumbuh-tumbuh buluna teh cek naon atuh ngaranna lamun sirahna botak mah Ahmad bukan sama sekali nya hiji nu corok di zaman Bani Israil teh kadua aya jalma nu naon nu botak Persib teh Persatuan Sirah botak we ibu geus di ayeuna sampo anu bermerek naon teh Pak RW sing metalik geus ku saledri geus ku sagala beja diterapkeun dina sirah sangkan aya naonan sehingga anu ninggal kana eta masakana teh geuleuheun jeung ruji teu ku naonana cek ku ayeuna haramna nya ya Allah ya Karim teu aya buluan salaman-laman acan botak boleh na mau dikersakeun ku Allah di rumah naon lolo alias buta cek aya meureun lolo ngari urang kantos ninggal di daerah urangnya nu teu ninggal socana imawa ima eta mah boga-boga we kawasa Allah sing sehat atuh nya nu teu damang panyawat matana nu lolo terutama lolong kana naon aja kana alo ngari lolong poe-poe kana jalan teu kahadeun mah sakitu deukeut na bodak mung lolong naonana gitu ya Allah ya Allah ngutus ka malaikat datang anjeun ka ditu di ditu di Bani Israil aya 3 jalma nu keur dicoba ku kami surah Allah akhirna malaikat ngarupakeun aki-aki anu pias raraina dongkap ka 3 eta jalmi kaiji nu pertama didongkapan ku malaikat teh jalma anu corobdea kulitna pinuh ayeuna kunaon Pak jijik ninggalna dongkap malaikat ngarupakeun ayeuna aki-aki nya pias raraina suruh malaikat ka eta jalma anu corok cik lamun kuring ayeuna dek nanya ka anjeun naon perkara nu pangheulana paling dipikah hayang ku anjeun jawaban eta jalma kuring mah hayang cager kulit hayang cager naon Pak hayang normal siga saha siga batur diejek dihina dijauhan da panyakit kieu kuring kumaha akhirna ku malaikat Pak biidznillah kalawan ini Allah dijampe ditiup didoakeun ku malaikat sakedet netra naon tah damang panyawatna teh lamun doa urang lila kanaonana kaijabana maca Quran hafal ge anger we teu naon teu mempanya kalah jurig nganu naon pana ya Allah ya Karim camang ibu cager ku malaikat beda da malaikat mah doana terus ayeuna kadua naon anu paling lipah kayang ku anjeun harta dijabah ayeuna anjeun cager ieu panyakit naon da baheula zaman Bani Israil mun ayeuna mah poe ditanya kitu mah iki aya naon mun geus cager panyakit sigana aya Fortuner abi mah hoyong naon hoyong Avanza apa geus Avanza kitu-kituna hoyong naon anjeun abdi mah nyuhunkeun onta we pasihan onta ku malaikat anu nuju keureuneuh teh naon Pak hamil beteungna buadag nu hamil itu pasihan onta anu nuju ka kandungan anu nuju keureuneuh eta malaikat ngadoakeun muga-muga ieu onta berkah keur anjeun doa malaikat dijabah beda jeung doa urang nya teu yakin mah komo akhirna damang panyawat corobna ontana berkah tina hiji pan kitu ari berkah mah ziyadatul khairi wa nafi tambah-tambah kanaonan kasayang wa naqi sareng kamanfaatanna wah ta ibu ontana teh seueur lamun ayeuna mah meureunna dibere naon tah sapi mereka sapi dawuh anta mah di urang sapi beres sapi ngalobaan sapi na nepikeun ka wah salebak nu eta kabeh sapi beunghar tah di deukeutan akhirna mah lamun beunghar mah kusaha ku jalma-jalma nu tadina ngewa nu tadina cecep nu tadina geuleuh panyakitan sangsara deui ayeuna mah panyakitna leungit ontana loba
beunghar eta jalma dararekeut ka saha eta jalma. Dua, Allah bade nyoba dua jalma anu teu dibere tumbuh rambutna alias botak. Dongkap malaikat ngarupakeun ayeuna aki-aki anu pias raraina dongkap deui ka dinya cek cenah naon ayeuna anu dipikayang ku anjeun. Abdi mah cenah hoyong ayeuna tumbuh we rambut normal siga saha siga batur. Abdi mah da batur meuli sampo ge bati naon we batur meuli sisir abdi mah bati naon we hayang nyisiran siga batur atuh bisa sisir teh nu mere mah loba teu kapake dan naon botak rek nyisiran naon atuh ceuk. Pokona abdi mah hoyong aya naonan we Pak RW hoyong aya rambutan subur tuh ditiup ku malaikat ditiup ku malaikat didoakeun ku malaikat tumbuh harita keneh rambutna Pak rambutan bukan ka dieu bete bukna ge belah tengah gomblok rambutna pika resepeun anu ninggal tadina pika geuleuh pika jijieun ayeuna pika resepeun naon ceuk ayeuna harta nu dipikayang ku anjeun. Abdi mah cenah hoyong ayeuna sapi betina itu mah onta nu kahiji mah nu kadua hoyong sapi pasian ku malaikat sapi sarua nu keur-keureuneuh eta sapi didoakeun ku malaikat ieu sapi sing berkah keur anjeun. Doa coba we naonana ceuk sapina tina sapiring jadi sanaon insyaallah kudu saha eta doa malaikat entak urang oge didaroakeun kita ku malaikat anu hadir teh pinuh keneh malaikat nu hadir di ieu majelis taklim ketimbang urang pas sedek hese usik kadua teh jalmi naon Pak jalmi nu botak ayeuna mah bisa mas dikieukeun mas anu tadi dikitukeun bukna teh asal mah teu bisaeun ayeuna bisa dinaon bisa digolek bisa dipakai sisir awitna teu biasa Allah. Terakhir malaikat dongkap ka jalmi anu buta Pak buta socana teh teu ningali socana teh cicik nu buta ye ari anjeun hayang naon abdi mah cenah hoyong tiasa ningali nu kumaha cenah ari gunung teh nu kumaha cenah ari domba nu kumaha cenah ari sapi teh ukur ayeuna naon we kuring mah ngadangu suarana nu kumaha jeung siga kumaha rupana Pak RW teh kitu nya rupina ayeuna Kang Ahmad teh kumaha kasep atawa geulis ku kawasan Allah ngutus eta malaikat heug ari kitu mah diijabah Pak didoakeun ku malaikat ditiup ku malaikat diusap ku malaikat socana tiasa uninga alias tiasa beuta tiasa ningal begitu indahna subhanallah tuh tina poek jadi naon Pak jadi caan panaon urang ge tina poek tuluy naon tuluy caan pan bunga sakalian aliran oge atawa pareum lampu mati lampu poek eungap nya begitu nyala deui mah panan alhamdulillah aya nu nyebut alhamdulillah aya nu nyebut naon kumaha kebiasaan aya nu yes aya lamun mati lampu begitu lampuna nyala aya nu yes aya nu alhamdulillah aya nu keprok aya nu kukulutus aya nyarekan ka saha ka PLN padahal PLN geus sarua itu urang mah nya tos naon cenah harta nu paling dipikayang ku anjeun eta mah nyuhunkeunana mangiki eme abdi mah hoyong eme we pasian ku malaikat anu ngarupakeun aki-aki rupana pias teh dipasian ece eme naon cenah eta emena geus anakan lain keur hamil geus anakan eta eme bere eme loba beunghar panon tiasa ningali emena seueur ibu bapak nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala kemudian Allah miwarang deui ka saha ka malaikat datangan deui ku anjeun hiji datangan ku anjeun teh jalma anu corok kulitna anu goreng teh asalna mah kadua datangan deui ku anjeun jalma anu botak anu eueuh ayeuna bukan katilu datangan ku anjeun cenah jalmi anu lolong begitu didongkapan pertama jalmi anu corok didongkapan ku malaikat ngarupakeun sarua jeung tingkahan tadi anjeunna ngarupakeun hiji aki-aki assalamualaikum waalaikumsalam dijawab ku manehanna anu boga naon ieu anu boga onta tadi
kuring teh hamba Allah geus 3 poe kuring teu mangi naon teu mangi tuang deuk ayeuna naon deuk ayeuna angkat aya nu dituju tapi bekal geus sae oh nyuhunkeun di donaci bere kuring naon mah bejana anjeun teh loba naon loba ontana ci bekalan cenah kuring deuk nanjeurkeun agamana Allah kumaha ibu waler raya si jalma anu pertama jalma anu corot ya kurang tarik sakali di naon ya kita itu tegahan mesti lu poe emang malaikat mengarana mesti lu poe aku kabukan temangi dahar aja cing ayeuna bejana anjeun gaduna gaduh atas alun ka kaula hiji mah di jalan Allah kumawal ranan onta kuring pamasihan pamere di karuhun kuring make jeung kudu mere ka anjeun teu wau itu jawaban saka eta jam ceuk eta malaikat keke kuring teh asa wau cenah ka anjeun teh lain baheula mah anjeun teh nu dipika izin nu dipika lewat usaha teh ya ku batur teh kulit anjeun teh pika naon teh ya pika rujiteun batur corok teh porok teh jeung sajabana anjeun teh pan miskin teu bogana naon ayeuna ontana loba gagabah toy ceuk gajal mah ti karuhun ka ulah bapak kaula teh akal pangbonghar sanaon sacucukan masaha oh batur oh ibu bapak dimuliakeun Allah intina teu mere ka saha jalma naon mah aja Pak jalma anu corok mah teu mere keun sore eta malaikat saur Allah ini teh ayeuna datangan jalma anu naon Pak jalma anu botak tadina datang ka jalma anu botak pertingkah jawabanna sarua jeung nomor hiji bahwa jalma anu botak oge teu hafal ka anjeun teuing anjeun teh saha eta teh kakara teh ningali apan kuling teh pernah ningali cenah teh baheula pasirana teh herang botak kunaonna bukan teu bogana naon dihina ku batur ayeuna mah sapi anjeun loba cik aceuna alungkeun sapi ka hiji mah teu bisa kelahan kudu mere ka sa kana teu wawuh komo ibu bapak nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala dua jalma anu corok jeung anu botak tadina teu masihan ka eta malaikat ayeuna Allah miwarang ka eta malaikat datangan ku anjeun jalma anu tadina naon jalma anu tadina buta jalma anu tadina lolong begitu didongkapan jalmi anu lolong mah nyarios teu beda jeung nu dua ceuk eta jalma anu lolong hei hamba Allah kuring asalna jalma anu hina teu ningali sama sekali harta kuring harta banda kuring teu ngaboga-boga teu boga asalna ge ayeuna jadi boga hakikatna ku Allah syariatna aya hamba Allah anu ka dieu ngadoakeun ka kuring ceuk eta jalmi anu naon Pak jalmi nolong besi anjeun perlu tong menta hiji sok bawa ku anjeun saperluna sesakeun di dieu saperluna ku anjeun pake dina jalan Allah da asalna ge ti Allah kuring teu ngaboga-boga teu ngaku-ngaku kabeh oge nu saha ieu nu Allah sehatna nu Allah beuntanna nu Allah kambingna nu Allah mangga nyangakeun sok sakarep anjeun rek mawa sakumaha sesakeun sakumaha sakarep anjeun kumaha waleran malaikat ieu kambing ku anjeun tetep cepeng sabab kuring teu beuki kuring mah lain ayeuna manusia kuring mah malaikat nu diutus ku saha nu diutus ku Allah keur nyoba katilu hamba Allah anu keur diuji nya dua babarengan dua ayeuna hamba Allah nu dipika bendo dua batur anjeun nu dipika bendo anjeun nu dipika ridho ku Allah Subhanahu wa taala muga-muga sing tambah berkah kambing jeung kasehatan anjeun dipake ibadah di jalan Allah Subhanahu wa taala akhirna Allah ngembalikeun deui kana posisi semula si corop kembali deui panyakitna ontana sama sekali rugi jeung rugi nepikeun ka beak hartana panyakitna datang deui sarua nu sirahna tadina jabrik dibolenangkeun deui ku saha ku Allah Subhanahu wa taala sisirna nganggur deui teu kapake sapina beak deui paerwe teu kanaon ibu bapak nu dimuliakeun ku Allah hiji nu syukur bakal ditambah nikmatna ku saha ku Allah Subhanahu wa taala
termasuk kurang sadayana nu ngagunakeun kesehatan dina syukur ka Allah kumang rupakeun dibere jagjag dina jagjagan tetep dipakai ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga sing ditambi-tambi kaberkahan sehat sadayana